Oh, mohon. Jaa karana arah-arah yen datang huka nabi saha al a'ma anu lolong. Kapanan dina ayat hiji teh Allah teh ngajelaskeun bahwa nabi teh camberut wajahna teh. Terus kanjeng nabi teh malengos. Maksudna camberut ka saha nabi teh? Malengos ti saha nabi teh? Jawabanana nabi teh camberut jeung malengos ketika datang jalma anu lolong. Kieu kisah lengkapna mah. Saha jalmi anu lolong eta teh? Namina teh Abdullah bin Umi Maktum. Jalmi lolong teh. Jadi Abdullah bin Umi Maktum teh terang lolong. Lolong teh teu ningali sabelah. Ari pecak. Pecak mah kieu teh teu ningali duanana. Nya. Lamun kieu tak kieu lolong teu ningali sabelah kieu mah. Da duanana teu ningalina nya. Lamun kieu mah pecak mah teu ningali duanana. Naon sababna? Da sabelah ningalina ieu. Gitu. Kartos ya oke. Mari kita lanjutkan. Datang we ka nabi teh jalmi anu lolong namina teh Abdullah bin Umi Maktum. Kulantaran Abdullah bin Umi Maktum teh sasauran ka nabi teh. Sementara Kanjeng Nabi nuju sibuk dakwah payuneun gegeden orang Quraisy. Jadi Kanjeng Nabi teh nuju naon? Nuju dakwah payuneun saha? Payuneun orang-orang gagah ti orang Quraisy. Saha wae orang gagah orang Quraisy teh? Hiji Utbah, dua Saibah, tilu Abu Jahal, opat Abbas bin Abdul Muthalib, lima Umayyah bin Khalaf, genep Walid bin Mughirah. Tah nu genep ieu jalmi teh adalah gegeden orang Quraisy atanapi orang besar ti orang Quraisy, bahkan orang gagah ti orang Quraisy. Tah Nabi teh nuju dakwah ka genep jalmi eta. Merengan Nabi teh nuju ngajak asup Islam ka genepan jalmi eta. Torojol we saha? Abdullah bin Umi Maktum anu jalmi lolong teh. Kitu tah. Maca salam ka Nabi nuju dakwah Nabi teh cek Abdullah bin Umi Maktum anu lolong teh. Assalamualaikum atau assalamu alaika ya Rasulullah. Salam ke anjeun hai Rasulullah cek saha teh? Cek anu lolong Nabi teh keur dakwah. Tuluy cek eta anu lolong teh. Cik wurukan abdi ku Rasul naon bae anu ku Gusti Allah geus diwurukeun ka anjeun. Jadi inti nama menta ilmu we saha teh? Nu lolong teh ka saha? Ka Nabi. Kitu tah. Kartos teh al. Ari pek teh Kangjeng Nabi teh dina manahna teh rada mika ngewa, rada mika bendu ka saha? Ka eta anu lolong. Naon sababna? Sabab Kanjeng Nabi nuju naon? Nuju dakwah, nuju nyarios payunan genep jalmi orang Quraisy anu garaga. Gitu tah. Keur mameureunnan lolong eta jalmi teh teu pati terang ningali kaayaan Nabi. Coba lamun deal keur pidato weh. Deal teh nuju naon? Nuju pidato, nuju ceramah. Torojol teh batur. Assalamualaikum deal. Deal teh keur naon? Keur pidato torojol batur. Deal assalamualaikum. Si kumaha deal? Meureunnan ngaganggu jelema teh.